Eta jajanan khas Sunda ti Jawa Barat. Cimol dijieun tina aci, tepung kanji. Ngaran cimol teh asalna tina kecap aci digemol, hartina aci dijieunkeun buleud-buleud. Wilujeng nonton. Di dieu bahan-bahanna aya tepung aci, aya cai panas, uyah, bawang bodas, bumbu dapur, bawang daun, minyak. Rajang daun bawang jeung bawang bodas nepi ka lemes. Abuskeun tepung kanji kana wadah anu geus disiapkeun. Abuskeun cai kana panci terus panaskeun nepi ka ngagolak. Campurkeun daun bawang jeung bawang bodas kana tarigu anu geus disiapkeun. Tuluy abuskeun uyah sacukupna. Aduk nepi ka rata. Abuskeun cai panas sakedik-sakedik bari tuluy diaduk-aduk. Aduk terus adonana nepi ka sae. Saenggeus adonana rata, siap dipake. Canak adonan sakedik-sakedik tuluy dijieunkeun panjang-panjang. Tuluy potong-potong nepi ka sabaraha bagian. Jieunkeun adonan tadi dibentuk buleud-buleud. Saenggeus rengse dijieunkeun buleud-buleud, adonan abuskeun kana katel dina minyak anu tiis. Hurungkeun kompor jeung ange seuneu anu alit. Goreng lalaunan bari diaduk nepi ka cimolna bareukah jeung asak. Saenggeus beukah jeung asak, angkat cimolna tuluy tuuskeun. Taburan cimolna ku bumbu balado meh ngeuneuh dituangna.